jenggen Ihya Ulumuddin. Halaman 352. Baris kagenap tiluhur. Wa'an Mu'adz ibn Jabalin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-Imamul Ghazali. Radiyallahu anhu. Wa nafa'ana bihi. Wa bi ulumihi wa bi barakatihi fid daraini amin ila an qala wa an Mu'adz ibn Jabalin sareng diriwayatkeun Sayyidina Mu'adz bin Jabal radhiyallahu anhu wa an Mu'adz ibn Jabalin sareng diriwayatkeun ti Sayyidina Mu'adz bin Jabal radhiyallahu anhu anin nabiyyi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam Kala Harantos ngadawuh Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam Dauhanana Innallaha Sayaktosna Gusti Allah Innallaha Hafa Eta geus ngaliputan Gusti Allah Hafa eta geus ngaliputan Gusti Allah Al-Islam Kana Islam Bimakarimil akhlaqi Usapirang-pirang akhlak anu mulia Kusabirang-birang akhlak anu mulia Wa mahasinil a'mali Yang kusabirang-birang amal anu sae Wa mahasinil a'mali Wa min dalika Yang eta tetep Dina sawarehna itu akhlak anu sae Wa min dalika jeung eta tetep Husnul mu'asyarati Ari alusna campur gaul Husnul mu'asyarati Wa karmus saniati Jeung alusna pagawean Wa karmus saniati Walayyinul janibi Jeung hampang birit Walayyinul janibi Wa badlul ma'rufi Jeung masrahkeun kahadean Wa badlul ma'rufi Wa it'amut ta'ami Jeung mere kadaharan
dahararan wa it'amut ta'ami jeung mere kadaharan wa ifsyaus salami jeung nyebarkeun salam wa ifsyaus salami jeung nyebarkeun salam wa iyadatul maridi jeung ngalayad kanu gering wa iyadatul maridi jeung ngalayad kanu gering al muslimi anu muslim al muslimi anu muslim barron eta anu bageur barron eta anu bageur kana ayana eta jalma muslim anu gering kana ayana eta jalma muslim anu gering Au fajiran Atawa anu badur Au fajiran Watashi'u janazatil muslimi Jeung nganterkeun Janazah jalma muslim Watashi'u janazatil muslimi jeung nganterkeun janazah jalma muslim Wa husnul jiwari Jeung alusna na tangga Wa husnul jiwari jeung alusna na tangga Liman kajalma Jawarta Anu geus na tangga anjeun Jawarta anu geus na tangga anjeun Musliman Eta jalma anu muslim Musliman eta jalma anu muslim Kana Ayana eta tatangga Kana ayana eta tatangga Au kafiran Atawa anu kafir Au kafiran Wa tauqiru di syaibati Jeung ngahormat Kajalma anu kolot Wa tauqiru di syaibati jeung ngahormat kajalma anu kolot Al muslimi anu muslim Wa ijabatut ta'ami Jeung nyumponan Kanu ngondang Kana kadaharan Wa ijabatut ta'ami jeung nyumponan Kandungandang kana kadaharan Wad du'a'u Jeung ngondang Wad du'a'u Jeung ngondang Alaihi Kana eta kadaharan Alaihi kana eta kadaharan Wal'afu Jeung ngahampura Wal'afu jeung ngahampura Wal islahu Jeung ngarepeh rapihkeun Wal islahu jeung ngarepeh rapihkeun Bainan nasi Antara manusia Bainan nasi antara manusia Wal judu Jeung berehan Wal judu jeung berehan Wal karamu
wal karamu jeung loman, jeung loman wal karamu jeung loman wasamahatu, wasamahatu jeung lapang dada, jeung lapang dada wasamahatu jeung lapang dada wal ibtida'u, wal ibtida'u jeung ngamimitian, jeung ngamimitian tidau jeung ngamimitian bisalami, bisalami ku uruk salam, ku uruk salam bisalami ku uruk salam wa kadzmul ghaidi, wa kadzmul ghaidi jeung nahan kaamek, jeung nahan kaambek wa kadzmul ghaidhi jeung nahan kaambek wal afu, wal afu jeung ngahampura, jeung ngahampura wal afu jeung ngahampura anin nasi, anin nasi timanusa, timanusa anin nasi timanusa. Wallahu alam bisawab ila al marji wal